Mawa termos jeung kacang segala tadi rek ngaliwet cenah. Atuh teu hilap ieu panci, katel, gelas, sadayana sagala rupi dicandak. Anjay, mau bedog cetok tah ieu rencangan. Urang nyandak lauk cenah majarkeun teh tina kulah. Wih, ieu lauk naon? Mujair geuning. Hayulah urang eksekusi. Gas ah, OTW ka curug ayeuna mah. Tos nyeker deui wae nya ieu baraya, tapi teu nanaon lah, urang sabari olahraga nanjak mudun nya kitu teh apa nya namina oge Kampung Cikurutug nutug kitu tah. Keke ieu mah jembatan rada paur ya, tapi da nu tos biasa geuning karah lumpat tuh. Tarik geus teu paur-paureun nya. Tah, geuning curugna tos katingal ayeuna mah. Meni endah pisan.